Villa Santoso nyaeta villa anu aya di Kabupaten Cianjur, Kecamatan Pacet, Desa Cierang, Kampung Maleber, RT 01 RW 12. Villa Santoso diwangun tahun 1885. Villa anu umurna tos 28 tahun ieu dipiboga ku orang Jakarta. Asal usul ieu villa mimitina tanah anu ayeuna janten villa sateacana kebon sayur sareng bumi warga. Ya kebon sareng bumi diical ku nu gaduhna. Teras dongkap orang Jakarta bade meser ieu tanah. Tahun 1885. Pas tanah ieu dipeser ku orang Jakarta langsung ngawangun villa nu dinamian Villa Santoso. Orang Jakarta nu gaduh ieu villa gaduh putra 2 pameget. Anu gaduh ieu villa tos ngantunkeun janten villa ieu teh diteraskeun ku putrana. Ieu villa ayeuna dititipkeun ka Pademangan anu terus villa nyampe ka ayeuna. Villa ieu ayeuna sok disewakeun kangge nikahan sareng acara warga.